hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram. Wa ila hadrati jami'i masannifil kutubi khususan ila hadrati Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz. Wa ila hadrati Syekh Ibnu Athaillah Syakandar wa ila hadrati Syekh Ahmad bin Muhammad bin Jibah. Wa ila hadrati jami'i syekhi wa masyayikh syekh khususan ila hadrati Kiai Haji Zainal Abidin wa Zullahi al-Asyhab wa ila hadrati Abadin Hasan wa ila hadrati nafa'una wa nafa'uni bi ulumihim wa karamatihim wa barakatihim syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma aftah lana bifutuhil arifin. Allahumma aftah lana bifutuhil arifin. Allahumma aftah lana bifutuhil arifin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan yatma'innu biha qulubuna wa tanfa'u biha ulumana wa taqdi biha hawaijana wa tarfa'u biha darajatina wa tahdi biha qaumana wa tuhlisu biha qulubana wa tulhimuna biha uluma ladunni wa tukrimuna biha bis sa'adati wal karamati ma'a dzurriyyatina wa tuktiru biha amwalana wa ashabana wa talamidana wa atba'ana wa diyafana wa tarzuqana Allahumma tamama ni'matika wa tamama rahmatika wa tamama ridwanika salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyaita ila yaumi tasharrufil khalaiq ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Hikmah 212. Bismillahirrahmanirrahim. La tanfa'uhu ta'atuka wa la tadurruhu ma'siyatuka wa innama amaraka bihadhihi wa nahaka an hadhihi lima ya'udu alaika. La tanfa'u ora bakal manfaathu ing Allah. La tanfa'u ora bakal manfaathu ing Allah apa ta'atuka ta'ate sira. Wala tadurru lan ora bakal ngamadaratihu ing Allah apa maksiyatuka maksiate sira. Wa innama amara lan angin pastine wis marenta Allah ka ing sira. Bihadza kalawan ikilah iki taat wa naha lan nyegah Allah ka ing sira an hadza saking ikilah iki maksiat lima karena barang ya'udu kang bakal balik ieu si ma alaika ing atase sira. La yazidu ora muwuhi la yazidu fi izzihi ikbalu man akbala alaih. La yazidu ora bakal muwuhi fi izzihi ing dalem kagagahane Allah apa ikbalu man madepe wong akbala kang wis madhep si man alaihi ing atase Allah. Wala yankusuran ora bakal ngurangi min qadrihi saking kawasane Allah apa idbaru man mungkure wong adbaro kang wis mungkuri ieu si man anhu saking ieu Allah. Hikmah salajengna usuluka ilallahi usuluka ilal ilmi bihi
wa illa fajalla rabbuna an yattasila bihi syai'un aw yattasila huwa bi syai'in. Usuluka utawi wusule sira ilallahi maring Allah iku usuluka tumekane sira ilal ilmi maring ilmu bihi kalawan il Allah. Wa illa lan lamun tah ora wusuluka ilal ilmi bihi pajalla maka maha agung sapa rabbuna pangeran kita an yattasila ing yen tan narima patemu bihi kalawan i'rab apa syai'un sawiji-wiji au yattasilu atawa narima patemu iya Allah huwa tegese Allah bisain punten au yattasila atawa yen tan narima patemu i'rab huwa tegese i'rab bisain kalawan perkara sawiji. Salajengna kurbuka minhu antakuna musyahidan likurbihi wa illa famin aina anta wa wujudu kurbihi. Kurbuka utawi parake sira minhu saking iya Allah iku antakuna yen ta ono sira iku musyahidan kang nyakseni likurbihi kaduwe parake Allah. Wa illa lan lamun ta ora antakuna musyahidan famin aina maka iku tetep saking endi anta utawi sira wa wujudu kurbihi lan wujud parake Allah. Salajengna kurbuka al-haqaiqu taridu fi halit tajalli mujammalatan wa ba'dal wa'yi yakunul bayanu fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Al haqaiqu utawi pira-pira hakikat iku taridu bakal tumeka ya si haqaiq fi halit tajalli ing dalam tingkah tajalli mujammalatan hale kang den gemlengaken sekaligus wa ba'dal wa'yi lan ing dalam sawise ngaraksa yakunu bakal tinemu opo albayanu pepertelaan. Fa idza qara'na maka tatkala wis maca kita hu ing ieu Quran fatabi maka maca maka natburi sira Qur'anahu ing bacaane atau ing Qur'ane Allah. Summa inna alaina maka kari-kari satuhune iku tetep ing atase kita bayanahu anak penjelasane ieu Qur'an. Salajengna al-waridu ya'ti min tadinya bener mata warodatil waridatul ilahiyatu alaika hadamatil awaidu alaika innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Mata warodat ing dalam kapan-kapan tuniba atau ing dalam kapan-kapan tumeka opo alwaridatu piro-piro limpahan al ilahiyatu kang bangsa pangeran alaika ing atase sira hadamat maka ngancuraken ieu waridat al awaida ing piro-piro kabiasaan alaika kang tetep ing atase sira. Innal muluka satuhune piro-piro raja idza dakhalu iku tatkala manjing ieu muluk qaryatan ing kampung sawiji absadu maka ngaruksak ieu si muluk ha ing ieu qaryah. Jadi al waridu utawi warid
atau utawi limpahan iku yati bakal teka ieu warid min hadrati qaharin saking payunane zat Allah kang maha maksa li ajli zalika karena arah-arah mengkono min hadrati qaharin la yusodimu ora li ajli zalika karena arah-arah mengkono ieu min hadrati qaharin la yusodimu ora teka hu ing ieu warid opo sayun sawiji-wiji nubruk lah la yusodimu ora nubruk hu ing ieu warid opo sayun sawiji-wiji illa damago angin pasti nek ngajuraken ieu warid hu ing ieu sise bal balik tah nakdzipu abalang kita bil haqqi kalawan kabeneran alal batili ingatase perkara batil paya demagu maka ngajuraken ieu hak hu ing ieu batil paizan maka tiba-tiba huwa utawi ieu batil iku zahikun kang ruksak enggak dia salah. Bismillahirrahmanirrahim. La tanfa'uhu ta'atuka wa la tadurruhu ma'siyatuka wa innama amaraka bihadza wa nahaka an hadza lima ya'mudu ilaika. Hikmah ini masih berkaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah ini hikmah nomor 212 masih sangat erat kaitannya dengan hikmah sebelumnya, di mana dalam hikmah sebelumnya Syekh Ibni Athaillah As-Sakandari menyatakan bahwa saat kita mencintai satu hal, maka pada saat tersebut kita menjadi budak hal yang kita cintai. Sedangkan Allah tidak menyukai kalau kita menjadi budak atau diperbudak terhadap selain Allah.
Urang diciptakeun ku Gusti Allah, dihirupkeun ku Gusti Allah, dipasihan fasilitas ku Gusti Allah, maka sudah menjadi suatu hal yang wajar kalau kita diperintahkan untuk mencintai Allah. Da diciptakeun ku Allah, dirizkian ku Allah, dihirupkeun ku Gusti Allah. Mantak wajar lamun urang diparentahkeun mahabbah ka Gusti Allah. Jadi ngabahas mahabbah. Di antara nikmat yang Allah berikan kepada kita adalah rasa mahabbah, cinta. Bogoh resep kana hiji perkara eta teh anugerah ti Gusti. Cuma kadang-kadang ari bogoh ka sesama makhluk mah, lalaki resep ka awewe, awewe resep ka lalaki, jelema resep kana banda-bana dunia, resep kana HP, resep kana mobil, resep kana motor. Eta mah teu kudu ge diparentah, tidak perlu dilatih. Nempok we nu teu biasana resep atau henteu resep. Mencintai benda jeung mencintai Allah, mahabbah ka makhluk jeung mahabbah ka Gusti Allah beda. Beda dina naonna, hiji ari resep ka papada makhluk mah urang, resep kana HP, resep ka awewe, resep ulin, eta mah teu kudu dilatih. Teu kudu diparentah. Biji lo sorangan, nyuruntul sorangan. Misal lalaki we nu can kawin, panggih jeung hiji awewe, geulis, bohai, demplon. Kira-kira nu can kawin hayangeun teu kana model kitu? Hayangeun. Teu kudu dititah, katempo we. Bungkeulekanana, dedeganana model gitar Spanyol teu kudu dititah resep. Bener teu kudu dititah. Tapi lamun urang ka Gusti Allah mah kudu dilatih. Bahkan diparentahkeun ku Gusti. Urang diparentahkeun ku Gusti sina mahabbah ka Gusti Allah. Tapi sekalipun geus diparentahkeun, loba keneh jelema anu teu bisa ngabangkitkeun, teu bisa nembongkeun, teu bisa menggelorakan, membuktikan cintanya kepada Allah. Ana deui bedana ari urang ka makhluk mah nyaho heula karak resep. Urang kalau kita mencintai satu hal, bogoh heula nyaho heula. Nyaho heula karak naon? Resep. Keur mimiti di Sukabumi aya simkuring salah satu karesep simkuring resep dahar. Najan teu lintuh-lintuh wae oge resep kana dahar teh. Lamun aya kadaharan anyar teh sok hayang we sok hayang nyoba. 2 tahun ke belakang pas awal-awal di Sukabumi jalur Sukaraja deket Superindo Indo Bazar dibukalah satu outlet makanan baru Ricis Factory. Nyaho di Sukabumi aya Ricis Factory, maksakeun kadinya init. Karena saya tahu di Sukabumi ada Ricis Factory, maka sedangkan saya itu suka makan, maka saya memaksakan diri, maksakeun awak supaya datang kadinya. Jadi urang mah ka makhluk mah nyaho heula karak naon? Resep. Coba si bapak we kadinya jeung pasanganana jeung istrina eta teh bogoh heula panggih heula. Panggih heula karak naon? Bogoh teu bisa, urang bogoh heula karak naon? Karak mah teu bisa. Ari makhluk mah urang sesama makhluk tahu dulu baru timbul rasa cinta. Ari ka Gusti Allah mah dibalik. Kudu bogoh heula karak wau.
Mana buktina eta dina urang nalika kerek dikir apa yang kita ucapkan? Ilahi anta maqsudi waridoka matlubi. Atini mahabbatak heula atau ma'rifatak heula? Mahabbataka wa ma'rifatak. Ilahi wahai Tuhanku, anta maksudi, yang aku tuju, yang aku cari di dunia ini sebetulnya hanyalah Engkau. Waridoka matlubi, dan yang aku kejar adalah keridoanmu. Karena yang aku tuju dan yang aku kejar adalah ridho dan zatmu, atini tolong berikan kepadaku mahabbataka, rasa cinta terhadapmu. Setelah engkau berikan rasa cinta itu, atini wa ma'rifataka, dan berikan juga aku untuk bisa mampu, dan berikan juga kepadaku kemampuan untuk bisa mengenalimu. Ari urang ka makhluk mah nyaho heula wau heula karak bogoh. Ari ka Gusti Allah mah mentakeun heula jadi rek bogoh teh kudu dipenta. Gusti tolong berikan, datangkan rasa mahabbahku terhadapmu. Setelah kau berikan aku bisa mampu untuk mahabbah terhadap engkau, barulah wa ma'rifataka, aku bisa mampu untuk mengenalimu. Bogoh heula karak nyaho kasaha mah ka Gusti Allah. Panjang teuing lah kadinya. Saat kita mencintai satu hal berarti kita, cek tadi di hikmah sebelumnya, saat kita mencintai satu hal berarti kita sedang menjadi budak tersebut. Resep ka Gusti Allah, mahabbah ka Gusti Allah berarti kita sedang menjadi hamba Allah. Resep ka papada makhluk berarti orang terjadi hamba eta makhluk. Resep ka awewe berarti jadi hamba awewe. Resep ka mobil berarti jadi hamba mobil. Diperbudak tong boro-boro kanu gede nu karar itu we. Urang ayeuna mineng muka Quran, mineng muka HP. Mineng muka, saya berani bertanya, mau bertanya di sini. Adakah di antara ibu bapak yang hadir di sini yang sudah pernah khotam membaca Al-Quran sebanyak 1000 kali? Ayo dong, pernah can? Sim kuring can pernah. Bantaran kurang muka Quran eta lamun bulan puasa. Bulan-bulan sejen sok muka Quran tara. Rekumaha Quran jadi hudan, rekumaha Quran jadi petunjuk, ari dibacana tara. Berarti lamun ditanya mineng muka Quran, mineng muka HP, insya Allah 99,9% akan menjawab mineng keneh muka HP daripada muka Quran. Padahal sebetulnya seharusnya kudu dibalik, kudu nama mineng muka Quran, jarang muka HP. Tapi pada kenyataan mineng muka HP daripada muka Quran. Terus hafal sebenarnya kita itu sebetulnya sudah tahu mana yang baik, mana yang buruk. Kita angkat. Nah, kaitan hikmah ini la tanfa'uhu ta'atuka. Karena kita itu diciptakan oleh Allah, diberi segala fasilitas oleh Allah, maka kita memiliki kewajiban untuk mengikuti, maka kita memiliki kewajiban untuk mematuhi atas apapun yang menjadi perintah Allah. Ketika kita mengikuti perintah dari Allah, menjalankan aturan dari Allah, la tanfa'uhu ta'atuka. Saat kita beribadah, saat kita mengikuti perintah Allah, saat kita menjalankan yang menjadi kewajiban kita, satu hal kewajiban yang menjadi kewajiban kita untuk ditunaikan kepada Allah, la tanfa'uhu ta'atuka. Ibadah yang kita lakukan tidak akan sedikit pun memberikan manfaat terhadap Allah. Wala tadurruhu maksiatuka. Begitupun saat kita menjadi manusia yang membangkang, manusia pendosa, melakukan dosa, melakukan maksiat, menjalankan apa yang dilarang oleh Allah, saat itu terjadi la tadurruhu maksiatuka.
tidak sedikit pun memberikan madarat terhadap Allah. Begini, tok lamun dilempengkeun mah urang lempengkeun heula, ibadah yang kita lakukan tidak memberikan manfaat sedikit pun terhadap Allah, dan dosa yang kita lakukan, maksiat yang kita lakukan tidak sedikit pun mengurangi kemuliaan Allah. Begini, kalau kita sedang mendekati seorang perempuan, iyalah supaya gampang arti kadinya. Saat kita berusaha mendekati seorang perempuan, maka biasanya apa yang dia inginkan selalu kita ikuti. Apa yang dia larang, aturan yang dia buat untuk kita, kita tidak akan pernah melanggarnya. Misal apungkur nuju keur ngora meureunnan lah, pernah ngora keur ngora nalika urang keur bogoh ka hiji awewe, saat kita sedang naonnya ari ka makhluk mah resep teh keur ngudag-ngudagna, keur PDKT-na geus beunang mah kitu we. Can beunang mah terus peuting di telepon, isuk di WA. Wah, udah gue pokoknya mah. Enggeus mah jadi kabogoh. Enggeus we. Saminggueun paling ge resepna teh. Engke teh meunang sabulan neangan deui nu sejen. Sabab laki-laki itu suka tantangan. Ari geus beunang mah geus tantanganana. Nalika urang keur ngudag-ngudag hiji awewe, awe dia ayeuna sok jual mahal, keun lah. Lamun ngaranna manehna nu butuh ka urang. Lamun manehna butuh ka urang, maka apapun yang aku buat aturan, dia akan mengikuti. Lamun urang baheula, tong sare peuting-peuting teuing nya karunya kana awak ulah begadang teuing lah. Yeuh urang sare ceuk kabogohna ti sare teh jadi kumaha? Jadi sare. Ieu pulsa neng tos seep. Oh, eta awewe ngan ukur merenya bahwa pulsana teh beak. Wanita tersebut, seorang wanita hanya memberitahukan bahwa pulsanya itu sudah habis. Tapi lalaki anu peka mah eta teh khobariyatun labdon insa'iyatun maknan. Memang sudah dari tutur katanya merenya memberitahu bahwa pulsanya habis. Tetapi kalau laki-laki yang sudah peka, minta dipangeusikeun pulsa. Nanti diisikeun pulsa. Saat kita mengikuti apa yang diinginkan oleh orang yang kita cintai, eta awewe nambah gelis henteu. Ulangi. Biasanya ya kilah lalaki biasana resep ka awewe anu gelis, bahasa ayeuna mah good looking lah. Biasa neangan nu gelis. Saat kita mengikuti apa yang diinginkan oleh orang yang kita cintai, ceuk kabogohna hayang pulsa dibere pulsa, hayang jalan-jalan dibawa jalan-jalan. Ketika kita mengikuti semua yang diinginkan yang menjadi perintah orang yang kita cintai, apakah orang yang kita cintai itu makin bertambah cantik? Tuh gitu we. Apakah kalau dia tadinya bohai nambah bohai? Moal gitu we. Lamun tadina tepati alus, begitu kita mengikuti apa yang dia inginkan akan berubah menjadi cantik? Tidak gitu we. Apapun yang kita lakukan untuk mengikuti orang yang kita cintai tidak akan memberikan sedikit pun manfaat untuk orang yang kita cintai. Begitupun sebaliknya, saat kita tidak mengikuti apa yang diinginkan oleh orang yang kita cintai, maka tidak sedikit pun orang tersebut merasa rugi. Gila, contoh di lamun urang boga milik, kalau kita memiliki mendapatkan nikmat dari Allah, maka sudah menjadi kewajiban bagi kita
untuk menjaga hal tersebut. Betul. Kalau kita sudah memiliki rumah, maka biasanya orang akan merawat rumah tersebut. Kalau kita sudah mendapatkan kendaraan yang kita inginkan, maka biasanya kita akan merawat hal tersebut sebaik mungkin. Paduli teuing beak biayana loba, paduli teuing jarakna jauh, demi merawat, demi menjaga nikmat dari Allah, apapun akan kita lakukan. Sim kuring, jalmi bodoh, jalmi biasa. Dengan apa yang saya sudah alami dan sudah saya rasakan sekarang ini, jauh lebih daripada kata cukup, lebih cukup. Karena tadina saencan kawin, can boga pamajikan, maka kudu dirawat, cukup eta teh. Tadina teu boga tempat tinggal, aya tempat tinggal ayeuna mah. Tah ieu. Walaupun kecil, kadang-kadang enggak lah, bukan kecil. Kalau kadang-kadang manusiawi ya. Manusiawi. Kalau kita melihat orang lain dari segi kelebihannya, dari segi miliknya soal dunia, kita tidak akan pernah bersyukur. Batur manggeus kabeuli itu, batur manggeus kabeuli ieu. Kalau kita selalu melihat orang lain dari segi lebihnya dari kita tidak akan pernah bersyukur. Kalau bandingkan dengan kakak-kakak yang lain, ya rumah yang saya tempati ini cukuplah. Kunaon make cukup, sabab loba jelema ayeuna nu teu boga imah. Banyak pan, tidak sedikit orang sekarang tidak punya rumah, banyak. Ulah ngabandingkeun jeung Kang Haji, ulah ngabandingkeun jeung pangarasa Umi. Boga ukuran samodel kieu teh untuk ukuran sekarang itu, lamun titah ngabangun sorangan mah ting bisa ting moal. Ngabangun ukuran 9x7, 9x7 2 tingkat kalau ukur. Lamun titah ngabangun sorangan, ya mungkin gak bakal cukup uang 200 juta. Di mana? Mantap, kudu disyukuri. Di antara bentuk mensyukuri apa yang kita miliki adalah merawat hal yang menjadi milik kita. Cek Umi, alus-alus atau imah teh. Selesai ini dibangun 2 tahun ke belakang direhab teh. 2 tahun ke belakang ditaikeun salantai teh 2 tahun ka tukang. Geus teh tadi norek biasa we. Moal tadi mah moal aya di imah teh moal aya TV, rek coba naon aranna. Rek diajar resep, moal resep kanu kitu teh. Tapi mau tidak mau setelah punya anak mah kudu we boga model kitu teh. Baby shark we unggal isuk. Aduh. Setelah 1 tahun, wah mulai kan budak teh imah teh dicoretan. Spidol teh laku aya pulpen, teh laku aya spidol nganggur, langsung berkarya di ieu teh. Wah, coret-coret itu ieu. Ari lamun nuturkeun ieu malah jeung naon kitu tah nonerna. Walaupun rumah sudah coret-coret, masih bisa kita tempati tidak? Masih. Banyak coretan, banyak tulisan, kita masih bisa tidur tidak? Masih bisa ditempati dengan nyaman tidak? Masih. Tapi kadang-kadang yang membuat kita tidak nyaman itu adalah saat ada orang lain nempoan ke imah urang. Lamun datang tamu, nah nya imah ustad teh loba coret-coretan ki bangun teka urus, bangun ustad teh boga duit, nah imah teh tadi. Yang membuat kita tidak nyaman itu adalah komentar dari orang lain. Cing atuh imah teh rawat-rawat teu bisa nyieun mah. Nu sok nyieun atil teh omongan batur. Urang mah geus diajar tenang, geus diajar kumaha Gusti we. Datanglah komentar dari orang lain, cing atuh. Naon ngaranna imah teh rawat-rawat. Satu waktu Umi datang ke rumah, nempo pangarsa Umi. Maneh mah imah teh diurus atuh cing atuh tulisan-tulisan. Yang memberikan ini Umi. Yang membuatkan rumah ini Umi. Ketika Umi memberikan perintah untuk menjaga rumah yang saya tempati sekarang, kalau saya mengikuti perintah dari pangarsa Umi, siapa yang akan mendapatkan manfaat saat saya merawat rumah tersebut? Umi atau saya? Yang akan nyaman itu saya atau Umi?
Saya, karena saya yang menempati. Kitu oge urang ka Gusti Allah. Maneh teh pan diciptakeun ku urang, dihirupkeun ku urang, dibere fasilitas ku urang. Cing atuh ngawaro ka aing. Hayo atuh nganurut ka urang. Ibadah sing alus, taat sing bener. Ketika kita melakukan taat kepada Allah, manfaat dari taat itu akan kembali kepada Allah, akan kembali kepada kita, kepada kita sendiri. Jadi tong boro-boro urang jeung Gusti Allah jeung jelema we saat kita mengikuti keinginan orang lain. Jelema ngomongan ke urang kemudian kita ikuti, manfaat dari mengikuti itu bukan untuk orang lain yang memberikan perintah, tetapi untuk kita yang melakukan. Benar tuh bapak-bapak nalika menang naon ngaranna pamenta nu tinu jadi bojokna pan kadang-kadang sok juet teh. Nalika pamajikan boga kahayang urang teu boga kamampuan juet eta teh kana sirah. Hayang anu ari urang pan teu bisa. Eta teh juet. Ketika kita mengikuti apa yang diinginkan oleh orang yang kita cintai, orang yang kita cintai itu tidak akan mendapatkan sedikit pun manfaat hasil dari kerja kita. Yang akan merasakan manfaat, yang akan merasakan akibat dari apa yang kita lakukan, entah itu mengikuti atau meninggalkan, yang akan merasakan itu adalah diri kita pribadi, lain batur. Kenapa Allah memerintahkan untuk beribadah? Wa innama amaraka bihadhihi, Allah memerintahkan ibadah kepada kita. Bihadhihi, Allah memerintahkan kepada kita bihadhihi untuk melakukan ibadah, untuk melakukan taat. Wa nahaka an hadhihi, dan Allah melarang kita untuk melakukan maksiat. Lima ya'udu alaika, karena manfaat dari taat dan karena manfaat dari ibadah atau taat itu, atau akibat yang akan dirasakan dari kita melakukan dosa, lima ya'udu alaika, karena semuanya akan kembali kepada diri kita pribadi. Kalau kita mengikuti keinginan seseorang, urang nuturkeun ka hoyong pamajikan, antara kita dengan istri, apakah hubungannya semakin dekat atau semakin jauh? Semakin mesra atau tidak? Eta lamun pamajikannya beres teh dibere jatah bulanan, dibelikeun naon ngaranna naon dicita-citakeun ku manehna, ngadak-ngadak bager. Nu biasana teu menta oge, biasana teu pengertian begitu urang geus mere mah langsung tos tuang teh acan, tos ngaos pan bilih bade dipencetan, ngadak-ngadak bager, ngadak-ngadak mesra deui. Tapi lamun urang tuh mengikuti naon nu jadi kahayang pamajikan, misalkeun eta tong boro-boro dipangmasakeun, tong boro-boro dipangnyucikeun baju, ditanya ge henteu. Aduh, coba eta datang ka imah jaba awak capek beres lelempangan, ari datang ka imah pamajikan jamedud, ditanya teu ngajawab, ditoel ngajauhan, kira-kira bakal kumaha eta? Bakal juet pan kana sirah. Kitu oge urang ka Gusti Allah. Nalika saat kita mengikuti apa yang menjadi perintah Allah, maka kita akan semakin dekat dengan Allah. Tidak akan ada jeda, tidak akan ada jarak yang memisahkan. Begitu juga saat kita melakukan dosa maksiat kepada Allah, Allah itu akan jarak antara kita dan Allah itu akan semakin jauh. Lamun urang ngalakukeun ibadah, kita itu akan merasa dekat dengan Allah. Gusti nuhun, sagala nanaon pasti dikembalikan ke Gusti Allah. Rek ngeunahna, rek teu ngeunahna dikembalikan ke Gusti Allah. Tapi saat kita melakukan dosa, maka pada saat itu kita akan semakin jauh. Gap antara kita dengan Allah akan semakin jauh. Karena kita semakin jauh, kita tidak merasakan bahwa saat kita melakukan dosa, maka sama artinya kita membuat jarak antara kita dengan Allah.
Saat antara kita dengan Allah terpisah oleh jarak yang sangat jauh karena kita tidak sadar akan kehadiran Allah, maka pada saat itu kita apapun yang kita lakukan nikmatna. Coba we lah sabulan we tong salat. Sabulan we tong salat, coba kumaha eta. Duit loba tapi ada satu sensasi yang hilang gitu tah. Ada sensasi yang hilang. Tapi kalau kita walaupun hirup model kieu ayana tapi kita dekat dengan Allah, apapun yang kita rasakan selalu disyukuri. Gusti nuhun masih bisa kene hirup. Allah terima kasih saya masih diberi kesempatan untuk menghirup udara pagi. Karena betapa banyak manusia yang pagi ini tidak bisa menghirup dan tidak bisa melihat mentari di pagi hari. Benar tuh. Terus la yazidu fi izzihi ikbalu man akbala alai wala yankusu min izzihi idbaru man adbaro anhu. La yazidu tenambahan fi izzihi dina kegagahan Allah, tidak akan bisa menambah, tidak akan bisa meningkatkan fi izzihi meningkatkan kekuasaan Allah, kehebatan Allah, ikbalu man akbala alaihi menghadapnya orang yang menghadap terhadap Allah. Saat kita mau menghadap kepada Allah dengan jalan melakukan perintahnya, la yazidu fi izzihi, itu tidak sedikit pun menambahi, tidak sedikit pun meningkatkan akan kemuliaan dan kehebatan Allah. Begitu juga sebaliknya, walanian kusu jeung teu ngurangan, walayan kusu dan tidak akan mengurangi min izzihi akan kemuliaan Allah, idbaru man adbaro anhu, tidak menghadapnya seseorang kepada Allah. Menghadapnya setiap hamba kepada Allah tidak akan menambahkan sedikit pun kemuliaannya. Begitu juga sebaliknya saat seorang hamba tidak melakukan ibadah, henteu nyang hareup ka Gusti Allah, penentangan itu tidak akan sedikit pun mengurangi terhadap kemuliaan dan keagungan Allah. Lamun hiji lalaki henteu nuturkeun, lain gitu. Menghadapnya seorang hamba tidak akan menambah, tidak akan meningkatkan terhadap kekuasaan dan kemuliaan Allah. Begitu juga tidak patuhnya hamba terhadap Allah tidak akan mengurangi sedikit pun kemuliaannya. Allah saat kita menghadap kepada Allah, ataupun saat kita tidak mengikuti Allah, saat kita berpaling dari aturan Allah, itu tidak akan merubah sedikit pun terhadap kualitas, terhadap kualitas kehebatan Allah. Urang rek ibadah, urang rek maksiat, Allah mah henteu rugi. Urang ibadah Allah teu nambah gagah, urang maksiat Allah teu jadi hina. Andai kata semua manusia di muka bumi ini beribadah iman ka Gusti Allah, Allah mual nambah mulia. Begitu juga sebaliknya saat manusia di muka bumi ini tidak melakukan ibadah kepada Allah, maka tidak sedikit pun kemuliaan Allah itu berkurang. Lamun urang nuturkeun ka hayang jelema nyang hareup ka jelema anu dipika bogoh ku urang, saat kita menghadap, maka buah dari menghadap mengikuti apa orang yang kita cintai itu tenambah gagah, tenambah mulia gitu we. Begitu juga sebaliknya saat kita tidak mengikuti perintah atau melanggar perintah dari orang yang kita cintai, maka pada saat itu
Orang yang kita cintai pun tidak rugi sedikit pun karena kita tidak mengikutinya. Terus gitu keneh dah. Usuluka ilallahi usuluka ilal ilmi bihi wa illa fajalla rabbuna an yattasila bihi syai'un aw yattasila huwa. Allah berfirman di Al-Quran, inna lillahi wa inna ilaihi roji'un ay wasilun. Kita ini semua milik Allah. Wa inna ilaihi roji'un, kita diri urang anu Allah, raga urang anu Allah, banda urang anu Allah, kabehna anu Allah. Wa inna ilaihi roji'un, karena kita itu semuanya milik Allah. Wa inna ilaihi roji'un, dan kita semua akan kembali kepadanya. Maksud roji'un di situ dalam sebagian tafsir wasilun, kita semua akan sampai kepada Allah. Cita-cita tertinggi seseorang yang sedang melakukan suluk, melakukan perjalanan ruh kepada Allah adalah ingin sampai kepada Allah. Kenapa kita melakukan perjalanan? Karena kita ingin sampai ke tempat yang kita tuju. Kunaon ka Sukabumi? Kenapa kita melakukan perjalanan? Karena kita ada satu tempat yang ingin kita tuju. Saat kita melakukan perjalanan ruh kepada Allah, berarti pada saat itu, sejak saat itu kita sudah menjadikan target, mengambil satu target bahwa puncak yang harus kita kejar, titik akhir yang harus kita gapai adalah sampai kepada Allah. Contoh, lamun jelema di Jakarta, ada satu orang dari Jakarta melakukan perjalanan, siapa namanya? Udin orang Jakarta, bawa mobil. Din kemana? Mau ke Sukabumi. 1 jam, 2 jam, 3 jam, 4 jam perjalanan. Akhirnya sampailah Udin di tempat yang Udin tuju, berangkat awal dari Jakarta, datang ke Sukabumi, ke Nagrog. Jadi yang dinamakan wusul kepada Allah itu berbeda dengan wusulnya kita terhadap sesama makhluk. Model tadi tema Udin bisa disebutkan enggeus sampai ke Sukabumi kalau Udin sudah menempati, sudah menginjakan kaki, sudah mampu menghirup udara di Sukabumi, Udin disebut sampai. Ya, contoh deh. Kalau kita mengejar seorang perempuan, urang bogo ka hiji awewe, bakal diudag atau bakal diantepkeun? Diudag. Sampai dapat. Maksud seseorang sudah digapai. Wanita yang menjadi target sudah didapatkan, sudah sampai menjadi milik kita, itu seperti apa? Saat wanita tersebut sudah sampai dalam pelukan kita. Bener gitu. Nu disebut awewe benang teh, lamun si awewe teh geus bisa katangkep ku urang, kacabak ku urang, bisa dirangkul ku urang, sudah sampai. Berarti kita sudah sampai terhadap target yang kita jadikan, terhadap seseorang yang sudah menjadi target.
Ari nepina urang ka makhluk mah nalika hiji makhluk eta teh geus bisa katempo, geus bisa kacabak, geus bisa karangkul, itu disebut sampai kepada makhluk. Ari nu disebut usul ka Gusti Allah, nepi ka Gusti Allah teh kumaha? Bagaimana sih kondisi kita bisa dikatakan sudah usul kepada Allah? Kan hiji jelema bisa disebutkan enggeus, hiji awe bisa disebutkan enggeus jadi kabogo si Udin, si Icih bisa disebut jadi kabogo si Udin. Lamun eta si Icih enggeus pernah katangkep ku si Udin, baru ye kabogo dewe pernah kacabak. Tapi kalau dengan Allah tidak seperti itu. Jadi lamun makhluk mana disebut nepi teh kudu geus kacabak, kudu geus katempo, kudu geus kaangse karak nepi. Tapi kalau wusul kepada Allah, nepi sampai kepada Allah itu bagaimana? Wusuluka ari nepina anjeun. Kamu bisa dikatakan sudah sampai kepada Allah setelah melakukan perjalanan ruh melalui 4 lapis alam dengan cara mengolah 4 lapis ruh, kamu bisa dikatakan sudah usul kepada Allah saat usuluka ilal ilmi bihi, saat kamu merasakan kehadirannya, saat kamu merasakan bahwa sebetulnya di dunia ini tidak ada yang ada kecuali Allah. Kita bisa dikatakan sudah usul kepada Allah saat kita bisa merasakan, saat kita mampu menyadari bahwa sebetulnya di dunia ini, di alam ini tidak ada yang ada kecuali Allah. Saat kita menyadari bahwa semua ini sebetulnya tidak ada, yang ada hanyalah Allah, pada saat itu kita sudah bisa dikatakan usul. Jadi nu disebut usul kalau kita merenung, kemudian kita menyadari dalam renungan tersebut kita merenungkan. Biasanya kalau kita merenung ketika bahagia atau ketika sedih? Ketika sedih. Saat kita merenung dalam kondisi sedih, lamun urang keur boga masalah merenung, Gusti kunaon ieu hirup teh ku kieu-kieu teuing. Nahanya urang teh hirup teh kieu, kunaon henteu kitu? Kenapa ini semua saya alami? Kenapa takdir saya tidak berbeda dengan orang lain? Saat kita menyadari bahwa sebetulnya Gusti nuhun, Gusti masih dipasihan hirup, masih dibere kesempatan, Gusti benar sebetulnya mah teu aya nu bisa nyieun nikmat kecuali Allah, kecuali anjeun. Makanan yang begitu nikmat, uang yang begitu banyak tidak akan bisa memberikan sedikit pun kebahagiaan. Kebahagiaan sebetulnya adalah saat kita menyadari bahwa kita sebetulnya tidak ada, yang ada hanyalah Allah. Jadi lamun cek urang nama kieu nu disebut wusul-wusul ka Gusti Allah teh nalika urang sadar bahwa urang teh sebetulna mah eueuh. Ketika kita sadar bahwa kita sebetulnya itu tidak ada, maka pada saat itu kita sudah dikatakan usul. Kerdikir eta karasana teh kerdikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lelenyepan hat si naon ngaranna? Si biwir ngucapkeun lafaz la ilaha illallah, hate gumantung ka Gusti Allah, menyadari bahwa sebetulnya nikmat ini segala sesuatu yang kita alami itu tidak terlepas dari Allah. Gusti, nikmat bisa ngaji ku Gusti, bisa sare ku Gusti, ngarasang eunah ku kadaharan ku Gusti. Saat kita menyadari itu semua berarti kita sudah, saat kita menyadari bahwa sebetulnya tidak ada, yang ada hanyalah Allah, maka pada saat itu kita sudah usul kepada Allah. Dina pernikahan, inti dari pernikahan itu apa sih? Aneh, inti dari pernikahan itu adalah hubungan suami istri.
ngeunahna hubungan jeung pamajikan teh kumaha sih? Coba sok. Alhamdulillah nepi naon? Kedap dia sebentar lagi sampai naon? Coba usuluka nu disebut nyampe. Usuluka ilallahi usuluka ilal ilmi bihi. Saat kita sedang bermesraan dengan pasangan kita, ari nu disebut mesra teh model kumaha, nepi teh model kumaha, saat kita merasakan sensasi yang tidak kita rasakan, saat kita menemukan satu sensasi yang tidak kita temukan terhadap orang lain, maka pada saat itu kita sudah sampai. Kitu oge urang ka Gusti Allah. Ketika kita mendapatkan satu sensasi, mendapatkan satu perasaan, menyadari bahwa sebetulnya yang ada ini sebetulnya tidak ada, yang ada hanya Allah, saat itu kita sudah sampai. Jadi teu kudu lempang. Nalika sadar urang teh eueuh, urang teh geus nepi sebetulnya. Ngan ulah diakukeun aa matos usul ka Gusti Allah. Maneh mah acan ulah. Usuluka ilallahi usuluka ilal ilmi bihi. Jadi yang dinamakan usul kepada Allah itu saat kita sadar bahwa usuluka ilal ilmi bihi, saat kita sadar bahwa sebetulnya yang ada itu hanyalah Allah. Saat kita merasakan dan menyadari bahwa yang hadir, yang ada, yang wujud hanyalah Allah, pada saat itu kita sudah usul. Kalau bukan seperti itu yang dinamakan usul kepada Allah, kalau yang dikatakan usul itu kita harus bisa bertemu dengan Allah, harus bisa memegang Allah itu bagaimana, harus bisa mencium rasanya Allah, baunya Allah. Wa illa, kalau yang dimaksud usul kepada Allah bukan seperti hal yang tadi disebutkan, pajalla rabbuna an yatasila bihi sayun, maka sungguh mulia Allah, maka sangat disayangkan, maka sungguhlah mulia Allah an yatasila bihi sayun, kana kudu antel kana hiji perkara. Kalau yang dimaksud usul kepada Allah itu bukan hal yang sudah diungkapkan tadi, tetapi sama, kalau yang dimaksud usul kepada Allah itu sama seperti usulnya kita terhadap sesama makhluk, pajalla rabbuna an yatasila bihi sayun, Allah itu terlalu mulia untuk dihinggapi, untuk ditempeli, untuk dikaitkan terhadap satu hal. Au yatasila bisain, atau Allah itu terlalu sungguh mulia untuk gampang di logatan nama ngalempengkeun bahasana. Wa illa, andai kata yang dimaksud usul itu adalah bukan seperti yang diungkapkan tadi, tetapi kalau yang dimaksud usul kepada Allah itu adalah saat kita sadar bahwa sebetulnya tidak ada yang di dunia ini yang ada kecuali Allah. Nalika orang sadar bahwa sebetulnya yang ada itu hanyalah Allah, maka saat itu kita sudah dikatakan usul. Kalau wa'ila, kalau yang dimaksud usul itu bukan hal tersebut, pajalla rabbuna an yatasila bihi sayun, maka sungguh mulia Allah. Kalau yang dimaksud usul itu bukan hal tersebut, maka sungguh mulia Allah untuk bisa dihinggapi, untuk bisa dikenai terhadap satu hal. Au yatasila huwa bisain, atau Allah mengenai hal yang lain. Kalau yang dimaksud usul itu bukan merasakannya kita akan kehadiran dan wahdaniyatnya Allah, tetapi harus kita bisa merasakan kumaha bungkeleukana Allah, bisa mencium bagaimana baunya Allah. Allah itu bukan makhluk. Karena kalau kita menganggap kalau kita menganggap bahwa usul itu kita harus bisa melihat wujud Allah, berarti Allah kudu ngabogaan sifat tahayuz. Tahayuz itu menempatinya Allah terhadap satu tempat. Kalau yang dimaksud usul kepada Allah itu bukan saat kita merasakan kehadiran dan merasakan ketiadaan kita, yang ada hanyalah Allah. Kalau kita yang disebut usul itu Allah itu sudah terlihat, sudah terpegang, sudah tercium,
Allah itu bukan makhluk. Kalau yang dimaksud usul itu Allah harus sudah terlihat oleh mata kita, harus sudah terpegang oleh raga kita. Allah itu bukan makhluk. Allah itu bukan makhluk. Karena kalau makhluk harus tahayyuz, mengambil satu tempat dari dunia ini harus kudu cicing dina hiji tempat. Ari Allah mah da lain makhluk. Ente butuh karena tempat, tidak dibatasi oleh ruang dan waktu. Lamun dilempengkeun mah yang dinamakan wusul kepada Allah itu adalah saat kita menyadari kita itu tidak ada, yang ada hanyalah Allah. Nah eta teh urang teh geus naon? Geus usul. Terus kurbuka minhu antakuna musyahidan likurbihi. Aduh. Dina Iqadul Himamah Syekh Ibnu Ajibah, cek Syekh Ibnu Ajibah, kudu nama lain hikmah tadi heula, kudu nama hikmah ieu heula cing. Sampai dengan dekat. Dekat dengan sampai. Mana dulu? Mana dulu sebetulnya? Dekat sampai. Deket heula nepi heula. Dekat dulu semestinya, baru sampai. Geus ka mana euy? Geus deket, nepi can, encan. Geus di mana eta? Geus deket. Berarti lamun kalau kita mengatakan sudah dekat, berarti sampai belum? Belum. Tapi kalau sebaliknya, karena kalau kita mengatakan kita itu sudah dekat, berarti kita belum sampai. Tetapi kalau kita mengatakan dekat, itu menunjukkan cepat atau lambat kita akan sampai. Dekat bukan sampai, sampai bukan dekat. Tetapi adanya dekat menunjukkan akan sampai. Cek di dia. Allah itu kan dalam Al-Quran, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Hai Muhammad, ketika hambaku bertanya kepadamu tentangku, fa inni qarib, jawablah kepada mereka bahwa saya itu maha dekat. Nu disebut deket-deket jeung Gusti Allah teh kumaha? Yang dimaksud dengan kita sudah dekat dengan Allah itu bagaimana sih? Kurbuka minhu. Kamu bisa dikatakan sudah dekat dengan Allah. Kurbuka ari deketna maneh minhu ti Gusti Allah, eta antakuna kabuktian anjeun, eta musahidan geus nyaksian, geus ngarasakeun, geus meyakini likurbihi terhadap dekatna Allah. Bahasa Indonesia na kurbuka minhu, kamu bisa dikatakan sudah dekat dari Allah. Kita bisa disebut dekat dari Allah saat antakuna musyahidan likurbihi, saat kita menyaksikan, saat kita menyadari bahwa Allah itu dekat. Saat kita sadar, saat kita paham, saat kita mengerti bahwa Allah itu dekat dengan kita, berarti urang teh keur deukeut jeung Gusti Allah. Kieu lah dina jeung pasangan mah, saat kita ingat terhadap pasangan walaupun terpisah oleh ruang dan waktu, disebutna long distance relationship, hubungan jarak jauh, kita bisa disebut dengan sang kekasih saat kita merasakan kehadirannya. Walaupun raganya, walaupun parasnya, walaupun fisiknya tak bersama kita. Saat kita merasa dekat dengan kekasih, berarti urang teh keur naon? Keur deukeut. Saat kita ingat senyumna, kopina, gutak-gitekna, reret panona, saat kita ingat itu semua, berarti kita sedang dekat dengan sang kekasih.
Kitu oge urang ka Gusti Allah. Yang dinamakan kita sedang dekat dengan Allah itu saat kita sadar bahwa saat kita menyadari yang dinamakan dekat dengan Allah itu adalah saat kita menyadari bahwa Allah itu maha dekat. Saat kita paham, saat kita mengerti bahwa antara kita dengan Allah itu tidak ada jeda. Nalika urang keur ngarasakeun dina hadis qudsi mah ana inda dzanni abdi, aku itu sesuai dengan sangkaan praduga hambaku. Kalau kita yakin bahwa Allah itu jauh, berarti urang teh keur jauh jeung saha? Ya Allah. Kalau kita yakin bahwa Allah itu dekat, berarti urang teh keur deukeut jeung Gusti Allah. Urang dikir la ilaha illallah. Nuhun Gusti, kita ingat akan semua pemberiannya, kita ingat akan semua teguran yang pernah Allah berikan kepada kita. Saat kita merasa dekat dengan Allah, merasakan nikmat dari Allah, mengingat semua anugerah dari Allah, berarti saat itu kita sedang dekat dengannya. Tapi saat kita lupa, tidak ingat akan semua anugerah, akan semua pemberian dari Allah, berarti saat itu kita sedang jauh. Engkau dekat, aku dekat, aku dekat, engkau dekat, aku dekat, engkau jauh, aku jauh. Lamun maneh cek Gusti Allah, kalau kamu merasakan jauh dariku, berarti aku memang sedang jauh darimu. Kalau kamu merasakan memahami bahwa aku itu sedang dekat, berarti aku sedang dekat terhadapmu. Jadi deket jeung jauhna urang mah kumaha perasaan urang ka Gusti Allah. Kalau yang dimaksud dekat dengan Allah itu bukan hal tadi, wa illa, kalau yang dimaksudkan dekat dengan Allah itu bukan saat kita menyaksikan kedekatannya dari kita, wa illa, kalau yang dimaksud dekat itu bukan hal tadi, pamin aina anta wa wujudu kurbihi, dari mana datangnya kamu dan bagaimana yang dimaksud dekat dengan Allah itu bagaimana. Kalau yang dimaksud dekat itu bukan hal seperti tadi yang diungkapkan, lalu bagaimana yang dimaksud dekat dengan Allah? Deket lamun lain kitu kumaha atuh nu disebut deket teh ceuk urang nama. Terus al haqaiqu taridu fi halit tajalli mujammalatan wa ba'dal wa'yi yakunul bayan. Al-haqaiqu, hakikat-hakikat, ayil ulumul laduniyah, pemahaman-pemahaman yang langsung datang dari Allah. Al-haqaiqu, hakikat-hakikat atau pengetahuan-pengetahuan, ilmu-ilmu, kesadaran-kesadaran yang datang bersumber dari Allah, taridu fi halit tajalli, itu akan datang fi halit tajalli, dalam hal tajalli, saat kita menyaksikan bahwa Allah itu nampak dalam setiap waktu, dalam setiap benda, dalam kondisi apapun, baik senang ataupun susah. Saat kita menyadari keberadaan Allah, saat kita paham bahwa Allah itu maha dekat, saat kita menyadari bahwa antara kita dengan Allah itu tidak terpisah oleh jeda, tidak terpisah oleh ruang dan waktu, saat itu terjadi, yang akan terjadi selanjutnya al-haqaiqu taridu, kita akan bisa memahami pengetahuan-pengetahuan yang sebelumnya tidak kita bisa pahami. Ya. Hakikat itu kan inti dari satu hal. Seorang laki-laki menikahi seorang perempuan. Nikah kahiji, lahiji lalaki kawin kahiji awewe.
hiji lalaki kawin ka hiji awewe. Yang inti dari nikah itu bukan dari pengucapan qabil tu nikah wa tazwijabi mahril madhkuri nakdan, bukan. Jadi nu disebut beres kawin teh lain, narika beres akad lain. Saat si pengantin perempuan sudah masuk ke dalam kamar, naik di atas kasur yang ditutupi oleh kelambu, kemudian si pengantin perempuan masuk, si pengantin laki-laki masuk, ngabuka kana naonarana, ngabuka tirai. Ketika tirai itu dibuka, baru kita paham, oh iya geningan icih teh, kieu geningan lamun penghalangan nama gawe we, oh kieu rasana icih mahnya. Setelah kita mengetahui secara jelas, nyabak, nyogot, nyium, nangkep, sampai merasakan sensasinya, itulah hakikat dari pernikahan. Kumaha rasana kitu we, tak bisa diungkapkan dengan kata, tak bisa diungkapkan dengan kata-kata, tak bisa diucapkan dengan tutur kata, tak bisa. Kumaha sih rasana kitu we, hakikat. Coba runtutan anak ngarasakeun hakikat heula, usul heula, deket heula. Runtutan anak berarti dekat sampai tahu hakikat. 3 hikmah ini berurutan. Saat kita merasa dekat dengan Allah dan lalu kita menyadari bahwa Allah itu yang ada hanyalah Allah. Saat kita merasa dekat lalu kita menyadari kita sebetulnya tidak ada, yang ada hanya Allah. Maka kalau kita sudah ada pada kondisi tersebut, barulah akan datang hakikat. Hakikat itu secara nampak dengan jelas. Model tadi teh lamun si pamajikan anggeus asup ka jero lambu, ngabuka pakaianana, kemudian datang lalakina ngahiji, datanglah hakikat. Karasakeun, oh hakikat kawin teh model kieu. Nah kitu oge urang ka Allah, nalika urang sadar Gusti nu deukeut mah ukur Gusti, teu aya nu deukeut kecuali Gusti. Nu aya ukur Gusti, nikmat datang ti Gusti, siksaan oge ti Gusti. Saat kita menyadari itu, baru kita akan paham terhadap hakikat segala sesuatu. Biasana lamun eta teh nu karaos ku sim kuring mah, lamun urang keur dikir biwir ngucapkeun la ilaha illallah, urang inget ka Gusti Allah. Nu tadina teu ngarti teh jadi ngarti. Contoh. Ceuk Wa, almarhum Wa ngaji teh aya nu teu sakabehna diotakan. Kalau kita sedang mencoba memahami satu hal, muka hiji kitab, memahami hiji permasalahan teu ka harti, dikir, wirid, pentak ka Gusti. Contoh nu ka alaman kusim kuring. Dina bab Alpiyah 1002 bait teh aya nu gampang, aya nu hese untuk dicerna. Di antara bait anu sulit untuk dicerna kusim kuring baheula adalah bab ikhtisos. Ngan ukur 2 bait teu pira, al ihtisasu kanida indunaya ka ayu al fatabi itri dunia wa qad yuraduna ayin tilwa al kamithli nahnul urba ashoman badal. Ngaji Alfiyah di tahun 2005, ngaji ka sababaraha guru teu ka harti. Paham kana bait eta teh 2018 rek ngawuruk. Gusti ieu urang rek ngawuruk, manya rek ngawuruk urang na teu ngarti. Rek ngawuruk kenaon ari urang na teu ngarti mah, pasrah ka Gusti. Wah, buka hudori, buka hamdun, buka dahlan, buka asmuni, buka kodil kudoti, buka kabeh. Oh, gitu geuningan. Saat kita sudah pasrah, wah, itu pirangan 2 bait hungkul.
Lamun urang geus pasar Gusti urang tulungan urang teu bisa ieu rek mere penjelasan ka barudak ari urang teu ngarti mah rek kumaha bantu saya pasrahkeun ka Gusti di pikiran al ihtisos suka nida indunaya lelenyepan ihtisos modelnya bray oh kan timbul pertanyaan naon ari persamaan ihtisos jeung munada naon perbedaan lamun aya persamaan pasti aya perbedaan kan ari di dinya mah disebutkeun ihtisos sarua jeung nida kan teu make iya sarua naonna ari ihtisos teh naon sarua na naon bedana naon we teu kaharti 2018 nah kitu ge urang dina segala hal saat kita mengalami kesulitan ulah sok di pikiran teuing lamun ku urang geus diotakan teu kaotakan balikeun ka Gusti mangga Gusti kumaha Gusti pikiran di dinya engke keur di pikiran kitu teh sok bae tah maksud eta teh kitu euy berarti kalau kita sedang menemukan apa yang kita cari berarti urang teh keur meunang haqaiq keur meunang ilmu laduni. Dan itu bisa diucapkan. Jadi ilmu laduni itu bukan ilmu dihasilkan tanpa belajar lain. Seseorang bisa mendapatkan ilmu laduni setelah dia pasrah. Gus berupaya semaksimal mungkin. Gusti teu ngarti dewek, teu ngarti kumaha ieu. Pasrahkeun. Jol. Yeuh maksudna teh kitu. Itulah haqaiq. Saat kita sudah merasakan kedekatan dengan Allah, saat kita sudah merasakan bahwa kita itu sebetulnya tidak ada, yang ada hanyalah Allah, maka yang akan terjadi selanjutnya kita akan bisa mendapatkan haqaiq, bisa memahami hakikat-hakikat, bisa memahami pertanyaan-pertanyaan yang selama ini jawabannya belum kita temukan. Jadi lamun rek neangan jawaban anu hese ka panggihna lain ku neangan nanya ka batur tapi ditanyakan kepada diri sendiri. Ya, karena yang memiliki pertanyaan itu kita, maka yang akan menemukan jawaban juga diri kita sendiri. Itu. Jadi hakikat-hakikat itu kalau kita sudah dekat dan sampai kepada Allah akan datang sendiri pihali tajali pada saat kita menyadari akan kehadiran Allah. Mujammalatan sekaligus kaharti wa ba'dal wa'yi yakunul bayanu. Dan setelah kita menjaga posisi mulai memahami sedikit demi sedikit permasalahan yang kita cari, yakunul bayanu, nanti akan datang penjelasan, maka nanti akan datang sendiri penjelasan dari Allah. Setelah kita berusaha semaksimal mungkin untuk mendekati Allah dan merasa dekat dengan Allah dan ingin sampai kepada Allah, saat kita sudah berjuang semaksimal mungkin, nanti Allah sendiri yang akan menjemput kita. Kieu maksudna teh. Fa idza qara'nahu, Allah mengangkat fa idza qara'nahu fattabi qur'ana. Kalau kamu sudah baca, fattabi qur'ana, ikutilah apa yang kamu baca. Untuk memahami apa yang kamu baca, tsumma inna alaina bayanah, nanti aku yang akan memberikan penjelasan. Maneh mah maca we. Lamun geus maca engke nu mere paham aing kitu oge urang dina babusul. Kamu mah berjuang saja. Kalau kamu sudah berjuang semaksimal mungkin, maka nanti aku yang akan menjemputmu. Terus mata warodatil ilahiyah, mata warodatil waridatul ilahiyah alaika hadamatil awaida alaika. Cekamari aya wirid, aya warid. Ti urang ka Gusti Allah naon ngaranna? Wirid. Feedback yang Allah berikan kepada kita saat kita rutin melakukan wirid akan datang warid. Warid itu waroda datang, waridun anu datang. Limpahan dari Allah itu tidak selalu dalam bentuk benda nyata. Urang ngawiri waqiah pedah hayang beungar wirid ku urang tiap beres asar 14 kali
Dideketinkeun khud hal prinsip dina ngawirid mah pancet dina Hozinal Asror. Khud harpan kul alpan, ambil satu huruf ucapkan 1000 kali. Lamun urang boga kahayang ngalakukeun wirid, hayang naon Gusti? Boga kahayang Pak? Boga kahayang? Hayang naon? Nu can kawin hayang? Kawin. Nu geus kawin hayang? Deui. Nu boga sepeda kan kalau kita sering lah ada video-video aya jelema nu naik motor. Jelema anu naik motor geus boga motor hayang boga mobil. Geus boga mobil biasa, geus boga mobil Ayla. Teu ngarasa cukup jelema. Geunah amat nya lamun naik Fortuner, boga Fortuner dibere Fortuner. Geus dibere Fortuner cek jelema anu boga Fortuner teh. Da nyaho nu leuwih alusna deui. Geunah amatnya lamun boga Lexus LX 570. Geus boga Lexus di watar usah malaya beresna. Saat kita melakukan wirid, maka akan datang warid dari Allah kepada kita. Warid dari Allah kepada kita itu tidak harus selalu berbentuk benda. Misal, baheula keur wirid, keur naonarena keur dikobong, ceuk guru, lamun maneh rek ngalamar hiji awewe, 3 tahun di maneh rek kawin, amalkeun wa idz qala yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asara kawkaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin atfatu godbahum wastajlabtu godbahum bila ilaha illallah muhammadur rasulullah. Amalkeun salila 3 tahun. 3 tahun di maneh rek kawin amalkeun eta. Ceuk guru diwirid. Tujuanna naon? Supaya begitu urang ngalamar, si awet teh daekeun narima henteu nolak. Moal mah dijajakeun malah. Geus pokona komo geus mah. Ulah yang deui lah. Diamalkeun diwirid. Praktek urang teh dilakukeun diwirid. 3 tahun kemudian saat kita melamar bener euy teu nolak. Berarti itu kan wirid urang salila 3 tahun datang warid berupa penerimaan dari perempuan. Contoh deui, urang wirid hayang waqiah, hayang naon, hayang boga motor. Misalkeun ngawirid waqiah salila 14 poe salila 40 poe 40 peuting. Beres wiridan datang motor. Ti urang wiridna maca waqiah, limpahan ti Allahna berupa datang ka hayang urang. Jangan disempitkan waridah dari Allah itu, anugerah dari Allah itu terhadap benda nyata saja. Ulah, kadang-kadang limpahan dari Allah itu bukan berbentuk benda nyata, tapi berubahnya kebiasaan. Nalika orang wirid ngawiridkeun hiji perkara, melakukan satu hal secara kontinu, maka nanti akan datang waridah dari Allah. Waridah dari Allah itu tidak harus selalu berbentuk benda. Berubahnya posisi, berubahnya perasaan, berubahnya kebiasaan, itu juga termasuk waridah. Mata warodatil waridatul ilahiyah. Ketika kita kedatangan oleh waridah dari Allah, nalika urang menangkeun waridah ti Gusti Allah setelah kita melakukan wirid. Ulangi. Jadi moal aya waridah lamun eueuh wirid. Saat kita sudah melakukan wirid secara kontinu, melakukan amal secara kontinu, nanti akan datang waridah. Saat waridah dari Allah itu datang kepada kita, menyerap dalam jiwa, hadamatil awaida alaika, maka waridah itu bisa merubah, bisa menghancurkan kebiasaan-kebiasaan yang tadinya ada dalam diri kita. Bisa rajin ibadah teh eta teh waridah. Daek maca Quran teh eta teh geus naon? Waridah. Tadina tara maca Quran, terus maca Quran, berubah atau tidak? Berubah. Kenapa bisa berubah? Karena dia mendapatkan cahaya dari Allah.
saat waridah limpahan cahaya dari Allah datang kepada diri, maka limpahan tersebut bisa menghancurkan kebiasaan-kebiasaan yang ada dalam diri kita, bisa melepaskan kita dari sifat biasa menjadi sifat istimewa. Nu tadi nama lamun dicarekan ku batur teh ngamak, sanggeus diajar dikir mah dicarekan ku batur teh seuri goblok sia anjing. Nuhun pangarsa, mohon abdi siga anjing, mohon abdi goblok, terus atuh naon dikurang keneh, bodoh, tolol, mohon naon di. Jadi begitu dicari lamun jelema geus meunang waridah mah dicarekan ku batur teh lain sedih, malah naon? Bunga. Goblok sia, mohon abdi goblok, mohon. Naon di. Mohon mal ngamak, tolol, mohon abdi tolol. Itu kan saat kita hese teh. Nalika urang dicarekan ku batur, biasana sok kumaha eta? Ngamak balik ngamak, batur ngamak aing ge leuwih ngamak. Tapi lamun urang geus meurang waridah ti Gusti Allah, tolol sia. Mohon abdi tolol. Geus lepas tina kebiasaan. Biasana mah lamun dijelema dicarekan teh nyarekan deui. Ieu mah dicarekan teh ngamuhun-muhun nya. Atuh naon deui kurang keneh ka kurang abdi. Miskin sia, mohon abdi miskin salira anu beungar mah. Goreng sia, mohon abdi mah goreng salira anu kasep mah. Goblok sia, mohon abdi goblok mantak abdi mah santren oge. Jadi beda. Lamun urang geus meunang waridah ti Gusti Allah, kebiasaan-kebiasaan itu akan berubah, akan hancur karena kewaridah itu sendiri. Biasana sancan diajar dikir mah ngadenge adan teh deng hare-hare we. Allahu akbar. Geus adan deui nya. Sare engke we salatna. Ari enggeus naon ngaranna? Ari geus meunang waridah ti Gusti Allah mah maksakeun udah model tarawih atuh magrib dahar sok rata-rata makan kan 6:30 kan, rata-rata sekarang makan itu 6:30 derarek isa eta jam 7 lamun nuturkeun ka hayang beda lain hayang tarawih jam sakitu teh jaba awak begah ngudu decan puas kopi can beak ari di masjid geus adan. Aduh Gusti nu agung, ieu pan udud ge can beak ieu. Kopi haneut keneh weuteuh keneh, engke ge heula ulah keadaan. Tapi kita maksakeun. Paksakeun. Lagi di kudu diteuneun HP tinggalkeun, init ka cai wudu, init ka masjid. Bisa model kitu teh geus hebat teh. Tapi kita tidak menyadari bahwa itu adalah anugerah. Bener tuh. Allahu Akbar. Kunaon make kitu? Kenapa waridah itu? Jadi kia saat waridah datang saat waridah dari Allah saat waridah dari Allah datang kepada kita, maka waridah akan mampu merusak kebiasaan-kebiasaan, mampu merubah kebiasaan-kebiasaan nu tadina kedul jadi rajin, nu tadina wegah-wegahan jadi dihayu-hayu, nu tadina ngengke jadi digerak-gerak. Bisa merubah karena kebiasaan. Kenapa seperti itu? Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Karena biasanya saat seorang raja memasuki satu negeri, afsaduha, raja tersebut akan meluluh lantakan negeri yang disinggahinya. Seperti Jengis Khan meluluh lantakan setiap negeri yang dia singgahi. Kitu oge waridah ilahiyah. Saat waridah dari Allah datang meresap dina diri urang, maka waridah itu akan menghancurkan kebiasaan-kebiasaan buruk. Jadi tuh kudu benda wae waridah teh bisa rubah kebiasaan oge geus naon? Waridah. Gitu. Jadi lamun yang awe teh lamun biasana salaki sok nyarekan sok ngabentakan jadi pamajikanana, lamun pamajikan salakina rubah jadi bager deui jadinya adi, eta teh geus waridah. Berarti laki-laki ini sudah berusaha untuk memperbaiki. Terus jadinya mana? Terus naon? Al-waridu yati min hadrati koharin li ajli dzalika. Kieu lah, kieu. Bisa can kahartikeun anu tadi ketik di
Waridah dari Allah itu kalau sudah datang dari kebiasaan waridah dari Allah, maka waridah tersebut akan bisa merubah karena kebiasaan, akan merubah karena anggapan, akan bisa merubah karena anggapan yang tadinya biasa menjadi luar biasa. Insyaallah. Contoh, ieu mah kaalaman beuteuh keneh. Santri itu kan zaman ayeuna teh dihina, dipoyok, diceceleh, rek naon tong boro-boro ku nu lain santri, ku sesama santri sorangan ge sok dihina. Lalaki, neng cek bapana teh ulah kawin ka santri lah. Santri mah bisa usaha henteu maca yasin we emangna seubeuh ku ngulubi yasin, emangna seubeuh ku ngagoreng al-fatihah, henteu lah ulah daek ka santri, dihina santri. Termasuk salah satu yang mengalami penghinaan itu secara langsung teh urang dipoyok baheula tahun 2013. Ima carita heula. Cerita 2013, saya punya sepupu, anak dari kakak ibu, sepupu. Saya lulus sekolah itu tahun 2011. Pada saat tahun 2013, sepupu saya itu, mau sebutkan ngaranna, Senin Selasa Rebo Kemis, karak ujian, lalaki, sesama laki-laki, orang lalaki, mana lalaki, Senin Selasa Rebo Kemis, ujian. Jumat Sabtu Minggu karak beres ujian, ijazah can diterima, surat kelulusan can diterima, kawin. Eta teu saeutik nu ngahina ka urang. Langsung sia Maib masantren salila-lila. Naon ngaranna masantren salila-lila, diajar ka jauh-jauh eleh ku si itu. Tuh si itu mah karak beres ujian geus kawin. Eta dag goblok ieu jelema cai aing teh ieu. Nah, emangna kawin teh ngabalikeun jeung sapoe dua poe. Dihina, bisa naon sih ya santri? Orang ini sombong. Sombong karena yang orang yang mengatakan ini kasebutna anak jelema beunghar salemur eta. Heuh nu beunghar ge bapakna, nu beunghar ge indungna. Begitu bapaknya meninggal, begitu orang tuanya meninggal, kolep langsung. Nyeri eta teh. Dianggap santri teh teu bisa, dianggap santri teh teu boga duit, moal mampu. Cari tanah, takdir berkata lain gitu. ...2013 tah bisa di tahun eta keneh ngamuk urang teh. Carita kamari teh tulus teh ya. Ngamuk 2013 ngan tapi kesan ka kolot. Wajar dong, budak anak muda minta motor. Pak, mah minta motor lah. Kira aku boga budak nurut masantren 7 tahun di Sukabumi, minta motor teh dibeli-belikeun acan. Geus we masantren sing bener maneh mah ngaji sing bener. Nah online maneh panas gara-gara dulur maneh lain itu nu boga Ninja Double R. Heeh curang teh. Geus masantren we nu kitu mah engke ge bisa maneh meuli sorangan. Lah mah cenah. Lamun maneh engke ge dibelikeun ku emak tong boron motor kitu, mobil ku aing dibelikeun cek kolot teh. Avanza ku aing dibelikeun. Lah mah ngomong-ngomong mobil cek urang teh. Ayeuna ge ngenta motor teh dipangmelikeun motorna mah ngan motor Supra tahun 2003 nu pembeli pertamana can pernah diperpanjang. Lah mah ngomong-ngomong mobil Avanza ayeuna ge ngenta motor teh dibelikeun. Lamun emak teu bisa mangmelikeun jeung maneh, engke maneh waktu maneh butuh kana mobil engke maneh bisa make, engke aya nu mangmelikeun jeung maneh. Lah mak saha teuing pu jelema bodoh cik urang teh rek jadi minantu saha jelema beunghar nu rek daek meulung ka santri butut cik urang teh. Enggeus engke waktuna butuh engke maneh aya make. Balik we ka kobong dengan rasa sedih, dibere duit ngan 100.000. Gusti nu agung eta. Ngenta motor kan dibere duit 100.000.
takdir emang seperti itu. Begitu tahun 2016 kawinan 2015. Rek mudik pertama tahun 2016 bulan puasa beres pasaran. Nu beunghar ge umi. Nu boga pasantren umi, nu boga mobil umi, urang macan boga nanaon. Motor teh boga imah encan, mobil komo. Izin rek balik ka umi. Widi bade mudik. Oh, rek mudik teh mohon. Kumaha? Rek dina naon maneh ieu? Jeung Dewi. Dina kereta we meureun atuh maknya cenah aib anak umi nu ku umi diurus dileleutik ku maneh rek dibawa kereta. Wah, na kereta mohon umi ada hapunten atuh kumaha ceu urang teh. Daripada na kereta mah geus we tuh pake tuh pelos putih tahun 2014 jeung pake umi teu bisa nyupirna oge bawa jeung supir-supirna. Pake dibawa geus jeung anterkeun jeung ku Mang Adut ka ditu. Ari balikna kumaha? Balikna mah maneh lewat ditu we lewat Malingping. Dewi bisaeun. Boga mesin bisa nyetir, ari maneh can bisa mah. Aduh eta pas di tengah-tengah keur di jalan tol, inget kana omongan kolot 3 tahun ke belakang. Cek kolot teh lamun butuh kana mobil engke ge waktuna make mah make. Ieu kitu cek kolot teh nya. Wah, datang ka ieu mah. Begitu datang ka ieu mah. Cek kok biasa minta hampura nganuhunkeun mah, nuhun didoakeun. Nuhun geus dipasantrenkeun. Nikmat geuningan mak dipasantrenkeun teh. Rasana mah ayeuna geus ngobrol keur buka puasa heureuy jeung indung teh. Mak, naon? Naon sia? Inget teh masalah doa ieu mah. Salah doa naon aing? Cek kolot. Inget teh mah 3 tahun ka tukang keur nalika urang keur ngentak ngamuk hayang piksen. Ingat? Mak ngomongna mobil naon? Apaan sa? Masalah doa sih. Coba lamun keur ieu ngomongna Fortuner, meureun mau Fortuner. Sia nyebutkeun aing salah doa. Goblok sia. Nyebutkeun aing salah doa. Lainna syukur heureuy curang teh jadi. Nah, ketika dihina begitu datang jelema saat itu jelema nu boga mobil teh masih bisa dihitung dengan jari. Datang ka imah, ari nu turun jelema butut, nu turun jelema miskin. Ente si ari miskin-miskin teman, jelema nu dianggap ku jelema teh biasa we gitu tah, tepati dianggap ku di lemur teh. Ingan si aib nu datang, karak ge kawin 5 bulan, balik geus mawa mobil hebat, pisaan. Itu kan yang biasanya santri itu dihina, begitu datang limpahan dari Allah, kebiasaan-kebiasaan itu akan hilang. Anggapan-anggapan jelema nu tadina memandang sebelah mata terhadap santri, begitu datang make mobil, masya Allah langsung jelema teh. Tetangga-tetangga, oh bener sia kamari we aing keur miskin ngahina ka dewek cai da ari ayeuna gara-gara kieu patut. Ngahormat bilih bade diparkirkeun di ten abdi atuh cenah. Keheulaanan lah urang ge boga keneh dulur, eta sampai ka kituna jelema. Jadi ketika waridah dari Allah itu datang, maka kebiasaan-kebiasaan buruk itu waridah itu akan bisa merubah kana takdir, bisa merubah kana kebiasaan yang selama ini kita lakukan. Terus, kenapa bisa merubah sih? Al-waridu, kenapa ketika waridah itu datang kepada kita bisa merubah kepada takdir, bisa merubah kana kebiasaan? Benernya mang, ulah sembarangan karena kahayang teh, ulah sembarangan. Masya Allah ya karim. Bisa nyabak, bisa ngalaman nyetir mobil teh, bisa Gusti teu kabayang, rek saumur keur di pasantren bakal bisa nyetir mobil. Bakal cicing di supir teh teu kabayang sama sekali. Boga ayeuna bisa make kitu. Eta masyaallah nikmat anu panggede. Nikmat gede lah lain nikmat anu panggedena jeung sing puring mah. Geus teh aya. Geus teh aya. Bener ulah boga dina hate teh ulah aya sembarangan boga kahayang. Geus teh aya. Nempo batur ganti, asa hayangnya ganti. Ngan teu ani ngomong mah.
ngomong we dina hati, Gusti pelos teh geus lila asa hayang gantikan eueuh teuh. Ngomong dina hati we unggul gitu, asa hayang gitu. Ting angin ti mana? Cing, ari budak kanu jadi kolot wajar teu menta. Wajar. Tapi lamun minantu menta kami tohak wajar teu. Henteu. Manya kudu menta ku uyuhan geus dibere oge. Manya rek menta deui. Asa hayang Gusti. Ngasaan eueuh teuh. Tahun 2018 teh balik KKN. Mangai ka dieu cik bulan mobil bersihan, barang-barang nak keluarkeun, kuncina dieukeun. Rek naon Umi? Umi rek dijual digantikan eueuh teuh. Cek aing teh pangeran. Menta henteu, ngomong henteu, ngan ngomong we dina hate kitu tah. Bener ulah sembarangan boga kahayang dina hate. Jawal we datang. Weuh keneh tah ganti teh 2018 teh. Alhamdulillah ngasaan weuh teuh cik urang. 2018 bulan September. Keun bae lah weuh teuh keneh. Ukuran naon ngaranna jelema kara kawin 5 tahun mudik mawa mobil mah geus daya lah. Geus ukuran geus hebat walaupun menang pamere tinu jadi mitoha. Keukeuh we disebutna boga mobil. Walaupun nu mitoha dan nu mitoha lain urang. Kitunya eta jelema mah teh beresna kana kahayang. Nyaho kana pelas. Gusti. Pernah nyabak Pajero nu mamang, nyobaan mobil batur. Tegeu dina hate teh. Gusti asa hayang kana Fortuner ya aing ya. Asa. Dina hate ngomong antu ani ngomongkeun ka batur mah. Bener deui wae eta Gusti. Mangai jung engke servisnya servis mangga curang teh karak 17 bulan servis engke beres servis kuncina dikeun rek kumaha rek dijual Umi pan weuh teuh keneh curang karak 17 bulan kilometer ge karak 14.000 can pernah tidagor-dagor atuh mah rek dijual deui rek diganti hayang teu mangga kumaha Umi we lah curang teh mangga kumaha Umi dan Umi. Jadi lamun urang boga kahayang ulah sok dibeja-beja. Dibari ulah boga sembarangan boga kahayang dina hate teh. Gusti mah nyahoeun, Gusti mah bisaan. Urang ngomongkeun teh jol diganti. Teu ngomong henteu. Hayang mah wajar gitu tah. Ngan ulah sembarang boga kahayang bisi ku Gusti didenge dicumponan. Asa hayangnya kalau anak-anak kalau teh gering misalkan ulah tah. Misalkan kalau urang boga kalau teh bangkawara ka urang ulah boga sembarangan kahayang bisi dicumponan ku Gusti. Naudzubillahi min dzalik. Terus al-waridu yati min hadrati qaharin. Kenapa warid itu bisa merubah karena kebiasaan-kebiasaan? Karena al-waridu limpahan dari Allah itu yati min hadrati qaharin, datangnya dari Allah yang memiliki sifat maksa. Li ajli dzalika karena datangnya dari Allah la yusadimuhu syai'un illa damaghahu. Setiap hal yang diterpa, setiap hal yang dikenai, setiap hal yang ditabrak oleh iradah Allah pasti akan dihancurkan. Setiap hal yang sudah disertai dengan iradah dari Allah tidak bisa ditolak, tidak bisa ditentang. Kalau Allah sudah berkehendak pasti akan terwujud. Bal nakdzibu bil haqqi alal batili, seperti kebiasaan yang tadinya kebiasaan buruk itu ada dalam diri kita, tadina males salat, tadina males maca Quran, tadina males puasa, tapi ketika datang limpahan cek Gusti, aib maneh jadi rajin, udin maneh kudu rajin, lamun ku Gusti Allah geus dibere limpahan bisa rubah, tadina males jadi rajin, tan ditabrak eta. Malas ditabrak ku iradah ku Gusti Allah nya hancur atuh dari sifat malesna. Bal nakdzibu bil haqqi alal batili fayadmaguhu fa idza huwa zaik. Ketika hak
suatu hak yang hak itu datang menimpa sesuatu yang batil, payad maguhu, maka yang batil akan dihancurkan oleh sesuatu yang hak. Faidzan huwa zahiq, ketika satu hal yang hak berbenturan dengan perkara batil, maka yang batil akan diluluh lantakan oleh perkara yang hak. Ketika iradah Allah untuk merubah kita dengan cara mendatangkan waridahnya limpahannya dari Allah kepada kita, Allah sudah berkehendak, maka kebiasaan-kebiasaan yang selama ini menerpa, yang kebiasaan-kebiasaan yang selama ini ada, itu akan dihancurkan oleh Allah itu sendiri. Usul nanti terusna kaifa yahtajibu wallahu a'lam bissawab. Salawat. Allahumma salli ala nabiyil hasimi